Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh dipasihan kasempetan kangge tiasa sasarengan ngebandungan dongeng jejer carita Pedang Gelap Ngampar. Ieu dongeng Pedang Gelap Ngampar mangrupikeun rekaan Kang Rudiansah di Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Sumangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lain naon mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana. Kalintang bingah nadei upamima link video mamang ieu dipangeserkeun, dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Atanapi nadei dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarasa nyangklong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Damara Pedang Gelap Ngampar. Kamari teh nembe dugi ka si Bopeng jeung si bocah geti iblis rek ngagarong imahna juragan Karmun, juragan Amun. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simbutna, paganeula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Sorosowen gebru kerjet kerjet kulahek lalaunan ku si Bopeng diculkeun kitu bae bugangna juragan Amun teh nyorosod tina dengkekanana laju ngagedebru sirahna ngulahek ngalepaskeun nyawa. Jeung pikeun si Bopeng mah geus taya deui rasa karunya ka sasama. Hatena geus kaancikan ku iblis, teu jauh beda we ti sebocah geti iblis kejemna jeung talengasna. Sedengkeun Ari Koswara harita teh masih keneh mampu kitu namah nyang hareupan kagarangan si bocah geti iblis. Bedogna teu bisa digunakeun. Sabab potong tuluy direbut ku si bocah geti iblis. Set gap beletrok. Koswara ngaranjug kaget. Tapi acan oge leungit rasa kakagetna. Si bocah geti iblis tembong geus ngajorelat deui nyusul tepus. Samungan bedog anu buntung ambles kana gondok lakina Koswara. Disusul ku jamretan leungeun si bocah geti iblis kana dada belah kencak jantungna didudut. Sajleng curela sewuk cerebrek beres. Koswara ngagerau bari calanga tina sungut jeng tatuna kaluar getih kental panona ngaburileng katara bobodasna wungkul. Kuleang blak kerejek nasib Koswara oge tebeda jauh jeng batur-baturna ngalayang jiwa ku si bocah geti iblis katut si Bopeng anu estu kejem telenges tindakanan. Seteng jeng ngolebat si bocah geti iblis geus kitu mah ngolebat ka pipir imah muru sora domba anu pating berele di sarada.
Nya, eta teh dombana juragan Amun dina jero kandang anu tohaga. Jeleng. Si bocah geti iblis nepi ka eta hareupeun kandang domba. Atuh gurubug. Dombana teh pating gurubug. Kabeneran dombana aya kana genepna dipilih anu panglintuhna ku si bocah geti iblis. Kalacat. Si bocah geti iblis ngalacat ka jero kandang. Jeung teloba ngomong deui hiu gebro hulu domba anu dogdag neunggar kandang sabab soak nempu aya makhluk sejen anu asu. Tembong hulu domba anu ditonjok ku si bocah geti iblis langsung bencar awakna ngagedebru. Brek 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 sarta eta domba teh dagingna terus dijamratan bangun gampangeun nakaraanan. Dagingna pating poronyon meureut getih anu ngaburial ninggalkeun tulang. Malah tilu domba anu jadi korban dagingna saware didahar di dinya keneh salian arek dibawa pikeun bakal teh. Sanggeus cukup jeung ngadahar eta daging domba atah, si bocah geti iblis gancang kaluar deui ti jero kandang domba. Maksud marek nyusul si Bopeng anu keur kurah koreh neangan badogeun kana lomari jeung kana peti milikna juragan Amun. Jeung anu diteangan teh lain perhiasan atawa duit. Uguh teu kabitaeun kunu kitu si Bopeng teh. Sabab karesepna memang babadog atawa ngabegal, ngarampas anu sakirana dipikabutuh. Pentingna mah kadaharan jeung pakaian wungkul. Sarta di jero imah teh subung taya sasaha lantaran pamajikan juragan Amun katut anakna dijurungan kapur pikeun nyelametkeun diri samemeh kajadian jago-jago bayarana palastra. Lo bayo pangasilan teh penting ayeuna mah loba pisan maekeun bakal sabulanan jiga nama ye. Cik si Bopeng bari magehan buntelan eusi bahan gagaan. Tapi dina kayaan kitu teu jauh ti imahna juragan Amun juljol warga lobaan marawa cempor kadang obor nyerebut aya garong jeung anu diburu teh kandang domba sabab ti kajauhan katingali aya anu ngajuringka. Aduh cilaka. Loba pangeusi pilemuran anu nyaweun ieu imah kagarohongan. Ta euy aya minyakna. Dituruk sia ku aing mah ieu imah teh. Si Bopeng ningali aya minyak tanah di juru tengah imah. Atuh teu talangke. Minyak tanah teh sakompan lobana langsung diburakeun kana bilik imah. Jeung najan imah bilik oge lain imah bilik biasa. Tapi wangunana wawag jeung tohaga. Cek cek kur. Si Bopeng ngahurungkeun korek seuneuh bari awakna luncat kaluar bari mawa buntelan. Barang jeung seuneu anu tuluy ngabebelah. Atuh anu rek muruk kandang domba teh jadi teu tulus. Sabab nempo imahna juragan Amun nyampak ngabebelah kahuruan. Kahuruan, kahuruan, kitu cenah pating gorowokna pangeusi pilemburan bari pahibut. Atuh pangeusi pilemburan jadi tepuku. Anu sejen mah lalumpatan marawa cai pikeun nyeblokan seuneuh. Kukituna, si Bopeng jeung si bocah geti iblis laluasa nalika kabur ninggalkeun eta patempatan. Jirimna pating kolebat, terus ngiles kahakan ku blegbegna peutik. Gancangna carita di eta lembur jadi pahibut kunu mareuman seuneu ongko. Kunu ngurebgeun layon ayah. Kabeh warga taya anu teu ngilusung ka awak. Lemburna ngarandapan Raja Pati. Katambah juragan Amun mah. Naas pisan nasibna. Bugangna beak kabeuleun.
kandang jeng dombana pon kitu deui hampir kape kabeuleum. Beres eta pangeusi pelemburan pada-pada panasaran jeng pada-pada tumanya, nah kamana pamajikan katut anak juragan Amun. Mun sarua dirogahala tuluy kabeuleum, kudu aya atuh tulang talengna anu tinggalin di antara runtuk imah anu teu nyesa jadi lebu. Antukna dina poe isukna pangeusi pelemburan kompak neangan laratan pamajikan juragan jeung anakna sugan kapanggih. Tapi Mang Sade jeung pangeusi pelemburan anu liana jadi robah pamikiran. Satu tas hampir sapoe moket berang peuting anu ditayangan teu kapanggih keneh laratanana. Yakin berarti pamajikan juragan Amun katut anak nate tuluy diculik ku garong tea. Kitu pamikiran Mang Sade. Sarta warga nyarangka anu ngaranjah lembur teh ti pihak si bocah geti iblis. Daya tawe anu jadi korban teh lain jalma wae, tapi ingon-ingon oge jadi korban. Sedengkeun anu keur diteteangan ama harita teh dua nana. Dikersakeun salamet jauh kabur ti lembur. Malah dua nana terus ngambah ka pileuweungan sagarupa. Jeung dua nana oge anu tadina tara ngambah ka pileuweungan teh tiiraheun teuing harita mah bangun ngadadak luudeung sabab sieun. Sebut wae ngaran pamajikan juragan Amun teh Nyimas Tantri, sadengkeun anakna katelah Nyimas Putri. Nyimas Putri kadenge harita teh cumarita. Nuju aya di mana ari urang teh ieu ambu? Geuning jiga kaleuweung ieu mah. Nyimas Putri ngarasa seber dumeh tetela. Maranehna bet nyorang pileuweungan nalika kabur ti lembur. Nyimas Tantri tetap tenang bubuhan kolot. Harita nyarita ka anakna mere sumanget. Tenang putri, sing tenang. Di dieu aya ibu ieu. Ayeuna urang nyorang leuweung heula we. Keun teu nanaon. Asal urang salamet we heula. Tapi ibu, ayeuna urang kabur ti lembur ngadon nyorang leuweung. Kumaha mun dipegat maung atawa ajak? Oge sato galak sejena ambu. Geus kagok putri, ngadoa we ka pangeran, urang mugia ditangtayunga. Tapi parat nyarita kitu ngadadak harita teh aya tilu jalma marake kedok tangkorak, jlung-jleng bijil tinu bala megat jajalaneun. Pangawakanana jarangkung gede simbar dada, bulu dadana katara kandel sabab kampretna teu dikancingan. Di antara anu tiluan kadenge cumarita ka batur-baturna bari seuri ngandung harti. Dulu itu santung dulu tuh mojang ti mana cenah? Milik gede nu hiji najan geus rada kolot tapi masih kene papal katempona mah pikabi taun euy. Anu ngorana mah komo peungkeur keneh jiga nama euy. Gimana heula ye urang cobian teh Kang Rujan? Tembal jalma anu disebut santung. Ah, nya dua nana we cuang cobaan. Tong dicicil. Mening geblokeun we ngarahgeuna. Sakali sewangnya, dewek anu ngorana heula, silaing duaan anu kolot nanya. Tembal si Rujan. Siap Kang Rujan, siap. Beron, dewek heulanya. Baiklah, kabagian kolot na heula oge. Dasar wa bakal nguna, kitu keneh lin. Sip lah, bebas jeung uing makang. Asal sarua kabagian we, meskipun bau-bau na wungkul. Puguh we, Nyimas Tantri jeung Nyimas Putri anu tadi ruas nempo datangna eta tilu jalma. Katambah ngaromongna kitu, jadi we sieun bari mundur. Nyimas Tantri pageuh nyekelan leungeun Nyimas Putri anakna.
sabab disamperkeun ku si Rujad pamimpin eta tilu jalma jahat. Rek nanaraun si anjeun duaan. Is ulah galak atuh. Tapi rarek ditowel meni muncrong kitu. Ieu anak aing aranjeun tongwani ngaganggu sia. Hei, saha anu bade ngaganggu atuh geulis. Akang mah rek ngajak hidup duaan nyorang kanikmatan anu luar biasa. Sanes bade nyilakakeun. Yeu ah. Urang ngalih ka nu bala ngobrolna. Raos di ditu magera. Hayu. Temal si Rujad bari rutret kaluhur kahana bangun naksir tangtungan Nyimas Tantri jeung Nyimas Putri anu murungkut ka indungna sabab sieun. Strat! Nyimas Putri nyebut peso balati tina balik ka bayana. Najan rumah sapolos oge teu bisa kana elmu weladiri, tapi ari pakarang mah mawa. Tenang anaking, tenang. Tong sieun. Di dieu aya ambu. Sok mundur, ibu arek ngalawan. Tapi bu, tong tapi-tapian, sok gera mundur. Muhun atuh bu, kade sing iat, nah bu, sing hati-hati. Wala, indung nama wanian kitu kang oi, kumaya kang. Nyanya, galak jeng wanian indung nama. Tapi nu galak kitu teh, bakal ngenahun ngkete gera. Si Santung jeung si Beron seuri deui bari kaian huntuna teh koneng gading ngadagleg bangun tara nyikat. Sok atuh ari resep mah sing hareupan ku seuleuing duaan. Sabab dewek mah kabita ku anakna anu matak nambah panasaran pikeun dewek. Sarta dewek oge ngarti eta dua bikang teh teu bisa kana nanaon. Beda tuh, ringkakna oge beda. Si plakang, kedap deui urang sasarengan ngopi. Eh, geulis. Eta peso lebetkeun deui angguran mah, bili pandangan rahut. Ganeng sia kurang aja. Ulah coba-coba ngaganggu ka kuring duaan. Nyingkah. Jeung ulah maju sia. Mun maju, kuring rek meuncit sorangan sia. Si Beron jeung si Santung silih pelong. Si Rujad harita leumpang maksud arek nyamper ke Nyimas Putri anu undur-unduran bari rawah riwih rek ceuri. Ibu, ibu. Hayo, untung ngeganggu anak kuring sia kurang ajar. Nyingkah, nyaringkah sia setan. Mun teu nyingkah, kuring rek melasan sorangan. Nyimas Tantri ngancam deui nyebut dirina arek erek nelasan pati sorangan mun eta tiru jalma ngaganggu. Si Rujad teu nembalan ngarun ngareret kadua baturna mere isarat ngandung harti. Si Berot jeung si Santung Suwerti dua nanangan sakilat loncat ngarajang ngarajengan Nyimas Tantri. Peso balatina benang direbut ku si Santung. Atuh bogoe Nyimas Tantri ukur mangrupa pangawakan awewete katambah teu bisa ngabela diri antuk nama ukur bisa teterjelang hayang lepas. Lepaskeun setan, lepaskeun nanaonan ieu teh si teh, lepaskeun tong ngaganggu anak aing, lepaskeun. Nyimas Putri ge sarua harita teh keur di hompet ti tukang ku si Rujad anu tanagana jauh leuwih bedas keur mah lain jalma biasa. Sedengkeun Nyimas Putri apanan ukur pangawakan awewe bari teu bisa nanaon, teu bisa hoja-hoja acan. Tur nalika samping disingkapkeun oge duanana ukur bisa ceurik. Cicing geulis cicing. Eta bitis jeung pingping kotka meni ngagelempung kitu. Resep ngarampana jeung nempona oge duh nikmat jiga na meuleum mun dipesek. Ulah kitu ih, ulah kitu sing karunya ka abdi. Nging, nging. Naon karunya? Ah, teu bisa kitu, Nyai.
hidup duaan bakal dipasian kenikmatan ku kakang, ulah ceriknya. Cing, kumaha eta beron, santung, sarua mulus eta jerona. Kumawe mulus kene makang, ngan ieu mah motah teterjelan wae galak. Matak pogot ieu majikana makang. Lepaskeun sia setan, lepaskeun. Moal dilepas ku Nyai Moal. Hayu ah. Urang pindah ka nu bala. Nyai di ditu cuang ngapung ngawang-ngawang jeung akang duanya. Tembal si Berot. Berewek. Kabaya Nyimas Tantri soek disoekeun ku si Santung lebah dadana pisan. Untung telega oge. Nyimas Tantri tuluy terjelan hayang lepas. Nalika dibawa kuduaan ka tempat anu bunyi geus teu bisa ngalawan deui. Omo Nyimas Putri mah ukur jemerit ati we. Nalika awakna ditindihan ku si Rujad bari digalentoran tanpa bisa ngalawan. Ngan sameme si Rujad bener-bener bisa ngalaksanakeun pamaksudanana. Nyatana ngagadaba kahormatan Nyimas Putri. Ngadadak harita aya hiji jirim aya jirim pating jorelat laluncatan sarta diantara nu saurang pancuh ngahalangan lengkana si Berod katut si Santung anu karep mawa Nyimas Tantri ka tempat anu bala jeung buni satengah digusur. Jorelat jeleng jeleng jelegedeg jelegedeg jelegedeg, tapi dina kaian keur kitu ujug-ujug eleuh. Waktos, nah kabujeng seep wadia balad ATF isya keun atunya idongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.